Bismillahirrahmanirrahim. Wa sababuhu lan samalihe utawi piro-piro sababe tayamum iku salah satun teluk. Al awalu utawi kang awal iku adamul ma'i orang banyu. Wa sani lan samalihe utawi kang kaping done iku hukum dorori wadikne madarat mini ministi amalihi saking amrih menganggoni banyu olehe menganggo olehe darurat disababi marodin kalawan sabab lara au nahwi atawa saupamane marod wasalisulan samali utawi kangka ping telune iku ihtiyajuhu butuhe yasi uang olehe butuh disurbihi maring ngumbe ne uang au syurbi hayawanihi atawa ngumbe hayawane uang al muhtaromi kang den mulia akan denin sara. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asbabuhu jing ari sabab-sabab bena menang urang migawe tayamum. Sababna urang menang migawe tayamum teh eta salah satun ayat tilu. Kamarina beres nerangkeun non rukunna tayamum ayeuna mah nyata rukunna tayamum teh syaratna tayamum nyata mindahkeun si taneuh kana beungeut kaduana tayamum teh saenggeus asup waktu eta syarat sahna tayamum teh anu katiluna mah anu ayeuna mah wasani nu kadua wa asbabuhu nomor ayeuna mah sabab-sababna tayamum eta salah satun tilu sabab migawe tayamum teh hiji ada mulmai ku eueuhna cai jadi petayamum teh henteu padu wae langsung ngangge weh aya sababna oge anu mantak meunangna. Wa min asbabi ibahati tayamumi jeung di antaranana sabab-sabab meunangna tayamum naon ma idza kana bi qurbihi maun lamun teh ma bukti dina deukeut jeung manehanna teh aya cai tapi wa yukhofu dipikasieun pisan lau dahaba ilai lamun teh ma mangkat ka eta tempat anu aya cai dipikasian ala nafsihi kana dirina min sibain kusabab satogala. Nah jadi kahiji tadinya eueuhna cai misalkan dicegedogan ieu biasa aja cai teras halodo tarik nepikeun ka sumur sararaat teu aya cai maka eta waktuna meunang tayamum kitu soteh saantosna neangan heula. Jadi henteu waka cai sumur saraat langsung we tayamum. Henteu kitu tapi aya ikhtiar heula urang neangan cai. Lamun téma misalkeun di depot isi ulang di ditu di jam-jam atawa di kidul. Di kidul di ditu aya cai jeung deui urang aya duit jang meulina wajib keneh meuli. Wajib meuli. Jadi ulah waka langsung ieu. Aya duitnya kira-kira mahal minyak tuh kurang naon misalkan harga galon di mahal pun 50 ribu upamun lah ngus gue sama tayamum gitu mah ima lah mun tema terjangkau kene harga na nya wajib kene dicai lah waka langsung tayamum lah waka daya kene gitu atawa kasebutna secara hukumi. Secara hukum tadi masih secara hisi eueuh
secara indrawi eueuh caina. Ngan lamun teh mah urang tayamum dina hiji tempat anu tadina biasa aya cai, tadi mana engke hujan deui, sumur pinuh deui, cai araya deui, eta salat anu harita urang keur tayamum tadi kodo deui. Jadi henteu geus pinuh cai teh geus weh, henteu kitu da eta mah sesuci bangsa darurat kan tadina ge. Urang wajib mayar hutang di dinya ka Allah. Mayar hutang. Keur ieu salat misalkeun sabaraha bulan urang salat make tayamum teh sabulaneun. Nya sabulaneun urang dikodo tadi dinya niat mayar hutang ka Allah. Kumalamun kaburu maot, lamun kaburu maot henteu jadi hutang. Lamun teh mah aya ikhtiar mayar. Ikhtiar aya urang aya ikhtiar ngodoan di mana kaburu maot ah henteu jadi hutang. Jadi hutang, lamun aya ikhtiar, tapi lamun usaha ngodoan gitu, jadi hutang. Misalkan upamana pemuda tadina tara sholat 5 tahun, terus tobat, ta wajib dikodo nu 5 tahun eta teh. 5 tahun eta wajib dikodo. Jadi wajib ngusahakeunana, ngodoanana. Misalkan aya usum tarawehan ge meningkeun yang ngodoan daripada milu tarawehan. Dari taraweh mah pan sunat hukumna, ari kodo mah wajib. Wajib leuwih kuat daripada sunat. Gitu. Satungtung aya ikhtiar jang mayarna ngodoanana di mana kaburu maot teu kaumuran henteu jadi hutang. Tapi lamun eueuh ikhtiar mah eueuh usaha. Eueuh usaha. Ah hari-hari we upamana hari-hari tobat mah tobat upamana tobat mah tobat milu pengajian ka ditu ka dieu tapi kalakuan baheulana ninggalkeun salat teu dikodoan deui nya jadi hutang. Jadi hutang eta tak urang aya ari ieu mah daripada salat sunat mah lamun téh mah boga kodoan mending kana kodo asup ka masjid rek jumaahan boga kodoaneun baheula keur kuraung kene tara sholat mending kodo daripada sholat tahiyatul masjid mending kodo. Tahiyat di dia yesho disebutkan eueuh secara hukum cai ma aya waya tapi wayu khofu law dahaba ilahi ala nafsi min sibain upamana lamun teh mah ngajugjug ka ditu bahayana gede madaratna gede min sibain seperti ayana sato galak upamana di Cigedogan eueuh cai aya kabar di Cikao aya cai di mana Cikahuripan eta mah kan aya wae caina nya ngagolontor atawa di pasar bot eta mah di musala di Bahuyi kan tarik wae eta mah caina usum ngalodog aya wae caina tarasaat eta mah Cinangsi Cisalada aya keneh ka dinya. Wajib urang ngajugjug ulah wakal langsung tayamum. Wajib urang ngajugjug ka dinya saking wajib-wajibna salat. Misibain sakumaha atuh jarakna tadinya para ulama berbeda pendapat aya nyebatkeun jarak anu ditempuh wajib wajibna jarak anu ditempuh satungtung henteu meakeun waktu salat. Misalkan di dia kaci salada ayah saja mual lamun ngajug-jug kana motor mualnya berarti wajib kene kaci salada neangan cai didinya atau di dia ke pasar bo kamu sholat itu tuh bauyi ada mual saja atau komain sama kana motornya wajib kene kadinya tas satungtung eta lamun tema kuneangan ke istigol kuneangan kasibukeun kuneangan sholat kamu beak waktuna tah eta mah jaraknya kira-kira sakitu maksimal jaraknya teh gitu lamun tema waktu sholat keburu beak tah eta jaraknya sakitu ngan kawal ulama mutaakhirin anu aya nu nyebatkeun jarak anu ditempuh ketika urang anu di neangan cai teh maksimal 2 kilometer setengah 2 kilometer setengah 2 kilo setengah ya 2 kilo setengah paling di dia ke mana ya ah Bonkolot baru besar Jumatnya dua kita jarak maksimalnya sakitu orang neangan cai teh
Iya, akur jeung katerangan di Mang Haji Canting, Nantingan Rawing, Sami, Cianjeuna 2 km setengah. Tadi ge abi milarian di Google, oh heeh, cenah sarua. Sarua. Sarua nya. Au adam au minasibain tina kusabab sato galak au aduin atawa aya musuh. Dicis aya cait mah dicisalada tapi orang boga musuh di dinya. Lamun kira-kira kadinya orang baliknya tinggal ngaran yang entong daripada ngabahayakeun gitu mah eta disebutkeuna eueuh secara hukmi, secara hukmi au yuhabu ala malhi ladzi mahu atawa dipikasieun kana hartana. Misalkan urang teh di perjalanan babawaan eueuh cai, aya cai mah tapi di dinya di lembur eta upamana daerahna daerah beling teu kaop aya jelema anyar nu datang sok main palak wae tapi rili min gosibin ti jalan ngagasab atawa sarikin atawa anu maok atawa eta pami kitu ah teu kuna naon tayam ning keneh tayamum we daripada orang ngabahayakeun harta mah ya. Hiji nya sabab meunangna tayamum teh hiji eueuhna cai eueuh ieu kabagi dua hiji eueuh secara hukumi kaduana eueuh secara hisi eueuh secara hisi eta tadi eueuh anu henteu katingali ku panca indra mun geus urang kieu eueuh eta kasebut teh eueuh eueuh secara hisi aya deui eueuh secara hukumi cai mah aya tapi dihukuman eueuh. Jika tadi cai mah aya tapi lamun tema dijug-jug mantak bahaya atawa lamun tema dijug-jug urang barang maka dibegal upamana eta dihukuman eueuh secara hukmi. Wasani nomor kaduana anu ngameunangkeun kana tayamum teh khaufud darari min isti'malihi. Ayana kasieun darurat min isti'malin tina makena bisa babi marodin kusabab upamana kusabab gering teh. Jadi henteu eueuh cai wae tapi gering oge bisa jadi ilat alasan meunangna tayamum. Gitu. Kaan hopa ma'ahu bil wudu'i pautar-pautaruhi. Seperti jelma mikasieun dirina lamun teh mah wudu pautaruhi coplok rohna. Rohna coplok. Tah eta teu kuna naon tayamum. Misalkeun aya boga penyakit aneh model gitu upama nya. Teu pati-pati ulama mangayakeun hukum dina kitab pasti bakal aya. Katawa geus aya, atawana eukeur aya. Bisa jadi kadinya. Jadi EOG menurut panalungtikan istikrona nyata dokter misalkan cek dokter teh mane mah cenah boga penyakit aneh lamun ulah antol jeung cai lamun mane antol jeung cai kulit mane antol jeung cai melepuh cenah atawa tambah tampau taluan jadi mah pautaruhi coplok roh maneh nyanges mending keneh tayamum au pauta udwin atawa coplok anggota badan lamun antol jeung cai cenah anggota tubuh maneh bakal murudul ah montong au pauta manfaatin atawa kamangpaatanna eueuh oma cenah maneh ulah waka antol jeung cai keur gering kieu mah lamun adek jeung cai mangpaatna eueuh upamana lamun nanti jadi kemper upamana si leungeun teh amun adek jeung cai ah ulah au khofa ziyadatil alam atawa mikasieun tambah-tambahna penyakit mikasieun tambah-tambahna penyakit upamana urang boga luka atawa naon nya lamun teh lamun teh aman adek jeung cai ieu bakal tambah parah upama ieu mah kudu garing we cenah gitu upama selama masa penyembuhan ulah adek jeung cai meunang sok digantian ku tayamum
menang digantian ku tayamum. Kan bahlaga ya zaman sahabat aya zaman sahabat zaman Rasul kene nya zaman Rasul aya sahabat ngaranna Uzaifah al-Yamani mangkat di perjalanan babaturanna aya nu kena ku batu air malnya dog. Nepikeun ka getihan sisirahna teh. Terus di trek digentian ari-ari begitu geus nanti geus kejadian kitu peutingna eta jalma anu kena ku batu teh kena ka baledog teh kelakang ngimpi jima. Apes dua kali eta mah. Ngimpi jima. Kaluar cai mani. Berarti wajib adus. Nah, dah harita emang can iya nya, can arapal mungkin sahabat, yang sahabat. Terus di mana terek tayamum, kita sahabat teh. Ye rekumah mana bisa tayamum sedangkan kewajiban wudu kena kene ka maneh. Cenah kitu akhirna maksakeun eta sahabat teh naon adus junub. Henteu tayamum adus junub ye. Padahal cek penelitian nu bisa didinya lamun teh mah penyakitna nanti kacayan tambah parah akhirnya nepikeun ka maotna eta sahabat teh da maksakeun kaya maksakeun naon maksakeun adus nya nepikeun ka maotna tah saantosna di perjalanan uih deui ka Mekah uih deui ka Madinah naroskeun ka Rasul Rasul ge dugikeun ka bendu ngadangu kitu teh mana emak itu caranya masalah jeng maehan atuh cina cik Rasul teh padahal mata yamum weh itu tak eta jadi dalil bahwa menang na tayamum teh menang tayamum lamun teh ma ayah penyakit lamun teh ma adek jeng cai lamun dipaksakan tambah penyakit na lengit manfaat na atawa coplok roh na autulu mudatal bir'i atawa panjang na antrian di sumur maksudnya kieu misalkan dina hiji lembur teh di dieu di Cikedogan anu boga cai curcor teh iwati mang nanangna pamana tas Cikedogan ieu teh ngantri kadarinya marenta cai teh terus lamun teh mah panjang saking ku panjang antrian lila cek perhitungan orang, lamun teh mah orang ngagugu ka dieu ngantri gitu ta nungguan antrian waktu sholat kaburu beak ta eta meunang digentian ku tayamum meunang digentian cai mah aya tapi na loba gitu nya loba nu ngantri nah lamun teh mah dipake urang-urang ngagugu ka dinya engkena teh bisi beakeun waktu manten mending kana tayamum. Au nahwihi atawa saumpamana marod atawa geris saumpamana gering kan hopan ketuaan nirip koti lepas sudal mau karena pisah pinatnya lewis tako las talko pil bahri seperti jalma mikasion ya ina pegatna ripoh kagelisanana atawa kasepanana lamun teh mamake cai maneh upamana beungeut maneh bakal jadi kerut mun jadi berkerut upamana teu kurang naon au kana pisapinatin atawa dina hiji parahu lawistako lestalako pil bahri lamun teh mah maksakeun wudu di laut mangka bakal titeuleum di laut meunang ya meureun misalkeun di na parahu ombak sakitu gedena urang rek wudu di laut lamun teh mah wudu di laut urang sieun titeuleum cin kabawa ku ombak eta meunang sok digantian ku tayamum. Wasadisu nomor katiluna sabab anu ngameunangkeun kana tayamum teh inang ihtiyajuhu ayil ma butuhna si jalma kana cai li syurbihi pikeun inumeunana. Aya cai mah sagalon tapi jang minum bora ajang mandi jang wudu ge eueuh aya jang minum hungkul tekuna naon sok wae tayamum au syurbi hayawanihi
atawa nginum binatang ternak na hayawan-hayawan manehanana al-muhtarom kitu ge hayawan anu muhtarom. Hayawan anu muhtarom. Al-muhtarom teh hayawan, ari hayawan teh hewan. Ari hewan teh sakur anu nyawaan, eta hewan ngaranna. Modelkeun jelema oge ceuk kaidah mah hewan. Al-insanu hayawanun lakin natikun, jelema oge hewan lakin natikun, tetapina boga akal anu ngabedakeun mah kadinya. Aya jang ieu mah cenah jang cai mah jang lamun téh dibake wudu ge mah tapi kena urang hayam moal kabere inum, manuk moal kabere inum, upamana. Jadi hewan-hewan anu dimulyakeun, anu muhtarom, anu dimulyakeun ku ilmu syara, ku syariat Islam. Kusabab aya istilah muhtarom, berarti aya istilah goyer muhtarom. Goyer muhtarom teh hayawan anu henteu dimulyakeun ku agama. Mana iji tarikus sholati hiji jalma anu ninggalkeun sholat. Jadi cik hukum pikir mah lamun aya jelema kahausan ya cek kasar lamun aya jelema kahausan tarah sholat kajenting kita pae we. Daripada dibere cai mah cek pikih nya cek pikih iji jelema tarikus sholati wazanil musoni atawa jalma zina muson. Jani muson teh nyaeta jalma anu geus anu boga anu ngalaman anu boga jima anu halal tapi manehanana jajan keluar terus boga pamajikan anu halal tinggal pakeun ieu kalau kajajan keluar tah eta zina muson idrajatna sarua nyaeta goer muhtarom. Ha jenis hayawan anu henteu dimulyakeun cek syara. Ya cek pikih maksudna ya cek pikih. Cek pikihna kitu. Jadi mun aya jelema kahausan jika tadi kahausan ah kajenting pake wudu daripada diberikeun ka dinya mah maksudna henteu dosa. Tapi tetep wae nya tetep urang teu meunang kitu anjeunna sababna lamun tema urang ngagugu kana masalah hukum syariat hungkul tegas nama hukum pikir hungkul mangka bakal loba urang dina pada permusuhan. Jadi lamun cara pandang urang dipake ngan saukur pikir hungkul ngan saukur halal haram wajib haram sunat makruh benang haram halal sunah bid'ah nukar itu orang bakal loba musuh. Nah, sababna orang mau bisa narima karena pangudurana. Karena pangudurana, lamun orang cara pandang orang ngan saukur mama wa pikir hungkul. Lamun cara pandang orang saukur mama wa pikir hungkul. Wah, ieu jeung mabok wajib diranjam. Maneh mabok doraka. Bisa bersiat teh salat kafir. Asa tik-tik main kafirkeun, tik-tik kana main karam ke main ponis wae lah. Itu. Nah, ieu mah cek pikihna, ieu mah ngan tetep ari-ari ari kahiruan teh dina kahirupan sosial mah ulah nya aya kajadian kitu asa mah tara salat ieu montong diperekeun ka modar ulah anggarnya. Ya eta guer mutaro majanil muson dua jinan muson terus peminum arak nya eta kasebutna jina musom terus jina muson tanun goer muhtarom terus anjing anu galak eta kasupna goer muhtarom sarua jadi jelema ninggalkeun salat jelema jina muson derajatna sarua jeung eta tah jeung si gogog eta wal hinjir jeung deui babi anu terakhirna celeng jeung babi sarua derajatna jina muson anu ninggalkeun salat sarua derajatna kitu oge lamun teu daek tobat nya. Tapi lamun daek tobat mah insyaallah dimulyakeun deui ku Allah taala ge bahkan bisa jadi anu tadina pang naon pang
goreng-goreng na panghina-hina na mungguh sara, bisa jadi cek Allah mah pangmulya-mulya na. Bisa jadi pannya jelema anu maksiat teh lamun manehanana ku maksiatna eta ngajadikeun dirina merasa hina hareupeun Allah, merasa dirina bodoh hareupeun Allah, leuwih mulia keneh nu kitu daripada jelema loba salat, loba ngaji, loba puasa, loba ibadah, loba sedekah tapi ngarasa mulia ku ibadahna. Mending keneh nu kitu. Terus kana jelema ieu mata kaya hiji kaedah ulah ngahukuman jelema ku perkara anu keur dipigawe ku manehanana. Ulah ngahukuman jelema ku maksiat anu keur dipigawe harita, sabab bisa jadi eta maksiatna anu terakhir isuk pagi itu mah buat ing ibadah. Ulah takjub ku jelema anu getol ibadahna, sabab bisa jadi eta ibadah teh ibadah manehanana anu terakhir isuk pagi itu mah manehanana maksiat. Sanunya ho, ban. Sanunya ho. Urang geus getol nyenen kemis, ayo 11 tahun nyenen kemis, ayo gitu. Ningali ustad tara puasa nyenen kemis, ustad tara nyenen kemis, lain mere contoh alus ka umat. Gitu, apa aya nu kitu oge. Jadi manehanana ku ngalaksanakeun ibadah teh justru karena leuwih mulia, merasa dirina leuwih baik dari orang lain atau salah oge nu kitu mah. Euy mah gorengna ngan tetep wae urang mah kudu berbuat baik tapi ulah ngarasa diri lebih baik gitu kudu kadinya. Mani mah secara hukum fikih gitu imah di dimana guer muhtarom jeung muhtarom ngan tetep wae pelaksanaan mah ah geus we urang mah aya nu kitu aya nu naon aya nu ahli maksiat aya nu tukang zina muson aya nu tara salat ah biasa we ulah dijauhan ya. Ulah dijauhan. Wa puruduhu arbaatun, jadi kesimpulanana sabab anu ngameunangkeun kana tayamum hiji ayat tilu hiji ku sabab eueuhna cai, kadua ku sabab manehanana gering, katilu ku sabab butuhna manehanana kana cai pikeun nginum atawa manehanana atawa nginum ingwan manehanana. Wa puruduhu arbaatun wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya an Nabi alaihi salatu wassalam annahu qala, dicarioskeun ti Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam annahu qala, idza kabbara al-'abdu li shalah, di mana rek takbir hiji hamba li salati karena rek salat, yaqulullah ta'ala lil malaika, Allah ta'ala ngandika ka malaikat, irfa'u dunuba 'abdi, angkat ku anjku manehe malaikat dunumba abadi dosana ieu hamba kami. Kautamaan salat jadi mana hiji takbir hiji jelma karena rek salat. Allah taala nyarios ka malaikat irfa'u dunuba abdi, angkat ku anjeun hai malaikat dosa-dosana hamba kami. Kumaha ngomong cenah Allah taala teh, sok sedengkeun jelma nu salat teh tiap detik aya wae, tiap menit aya wae geus salat teh kumaha ngomongna, tong dibayang-bayang da lain urusan urang eta mah. Ya sifatna kalam Allah mah geus moal bisa kabayangkeun. Naon la man mal khotoro fil qalbi wallahu muhalifun dalik. Naon anu ka perkara tentang Allah anu kabayang dina hate Allah taala nyulayaan kanu dibayangkeun ku urang. Cek Allah irpa'u dunuba abdi, angkat ku anjeun hai malaikat dosa nai hamba an raqabatihi tina pundakna, hatta ya'buduni tahiron, sahingga manehanana eta hamba kami nu keur salat teh ibadah tahiron, suci lahir batina dina dosa. Fatahudul malaika adunuba, tuluy dicokot ku malaikat eta dosa-dosana kuluh sakabehna. Fa idza faragul 'abdu minas shalah,
di mana geus beres seorang hamba dina salatna, taqulul malaikah, ngomong deui malaikat, ya robbana nun gusti pangeran abdi, anu'iduha alaih, apakah kudu naha perlu ku kami dibalikeun deui dosana, kan geus diangkat dosana cenah, apakah kudu dibalikeun deui, payaqulullah ta'ala ya malaikati, diwalar ku Allah ya malaikati, hei malaikatku, ya la yaliku, henteu pantas bikaromi kalayan kamu ya an aing, cik Allah, ya Allah ta'ala kasifatan kusifat sombong ya. Allah ta'ala mah al-mutakabbir, menjelma teu pantas sombong da imah sifat sifat Allah. La yaliku bikaromi, teu pantas kalayan kamu ya an aing, cik Allah, teu pantas cenahai malaikat ilal apa kecuali pangampunan kamanehanna anu bakal dibikin ku kami teh. Jadi begitu diangkat ku Allah ta'ala dosana, beres sholat henteu dibalikeun deui, ah geus diangkat dosana hamba anu geus beres sholat teh teu dibalikeun deui, henteu ngan saukubrek keur sholatna hungkul. Ngan maksudna dosa diri dosa nu mana heula. Da dosa teh aya dua, aya dosa anu hak Allah, aya hak adami. Dosa urang jeung ka Allah jeung dosa papada jalma. Ta dosa nu mana nu dimaksud di dieu? Dosa anu hak Allah. Anu maksud dimaksud ari diangkat teh nya. Anu dimaksud diangkat teh ari do anapon ari masalah dosa hak adami nya kudu dibereskeun secara adami deui. Lamun teh mah urang pernah wakpaoknya bayar deui gantian deui, lamun teh mah pernah nyarekan menta dicarekan deui. Oh, itu nya dina hak adami mah berat. Dosa dina masalah taubat mah babari keneh urusan urang jeung Allah daripada urusan urang jeung manusia. Urusan jeung Allah mah urang tinggal daek taubat eureun dina pagawean eta urang ngarasa nalangsa. Dina pada nginget-ngingetna angges, beres, tapi urusan jeung jelema mah kan teu cukup ku taubat ka Allah. Kudu penta hampurana. Lamun teh mah urang pernah nyarekan kutilu kalimah, hei siapa goblok, urang menta dicarekan deui ka manehanna, eh hampura baheula urang pernah nyarekan maneh kutilu kalimah, hei siapa goblok, sok ena bales deui, tah bales deui, hei siapa goblok, tah geus beres dikasih poe kiamat moal esakut paut ngan kade deh dina pada ngabales nah ulah leuwih deui. Mun di leuwihan jadi hutang deui. Hei sia mah goblok tolol. Di leuwihan upamana anya. Hidung. Anak-anak sia geus sarwana cuk goblok sarua pamajikan. Jadi turunan-turunanna karuhun sia geus sarua janggawaring gudeg-gudeg siur kabeh. Goblok sarua. Lu jadi manjang dosana angges we urang. Namun kitu mah tadina urang didolim tilu bayar ku tilu kalimah deui. Nah, seperti itulah hukum Islam ngatur ngaranna hak adami. Leuwih ribetnya urusan jeung manusia mah duh ya Allah. Teu cukup urang istighfar ngumpul astagfirullah geus we. Ada cenah keterangan oge cenah naon teh geus diangkat dosa urang mah aing geus kudu minta hampura teu bisa kitu. Kudu minta hampura urusan jeung manusia mah. Minal Qayaqulu ta'ala ya malaikati ilal afwa kecuali pengampunan kami, pengampuran kami. Qad ghafartu khotoyahu, teman kami geus ngahampura kana dosa-dosa marehan maranehanna. Jadi henteu ngan saukur pangampura tapi dibere pengampunan. Beda antara pangampura jeung pengampunan. Modelkeun pangampura mah disebutna gofar nya istighfar menta hampura eta ari afu mah pengampunan beda siga bedana antara nu istighfar jeung nu tobat. Jelema nu tobat pasti beristighfar tapi jelema nu beristighfar belum tentu tobat. Dari tobat babalik tina goreng kana alus eta tobat ngaranna, ari istighfarna ngulangi deui ngulangi deui. Tanya model astagfirullah dia astagfirullah. Ari teu di hatean mah nya lain tobat teh ngaranna.
Tak beda antara gofur jeng naon jeng afu. Ari gofur mah pangampura, ari afu mah pangampunan. Siga bedana kieu. Gofar mah pangampuran teh juga nutupan dosa mode mun teh mah tulisan teh mah salah tulisan teh tuluy dihapus ku tip ek ku tip ek aya keneh teu aya lamun teh mah dikerokeuh tip ek aya keneh da tapi nu ngaranna afu mah lain ngan sakur ditutupan tapi dihapus eta afu ngaranna afu jeung urang Arab urang afu abu 2000 kucing tilu kecuali pengampunan kami jeung kami geus ngahampura kana kasalahanana ceuk Allah wa ni nabi alaihi salatu wasalam annahu qol diriwayatkeun ti kanjing nabi alaihi salatu wasalam annahu qol innallaha ta'ala yahsyuru masajidad dunya yaumal qiyamah Allah ta'ala ngumpulkeun masjid-masjid nu aya di aya nu aya di alam dunya dina poe kiamat masjid-masjid nu aya dina alam dunya dina poe kiamat kanaha butun bayu doa rupana bodas kiwa muhaminal ambar tihang adeganana tina ambar minyak ambar nya minyak ambar minyak anu mahal pan ambar ke karsep rasul minyak ambar ke sarua sarujing kasturi dan minyak ambar wa'ana kuha minal zafaron jeng wa'ana kuha punduk nah dimaksud punduk kan naon ya punduk na masjid minal zafaron didamal tina zafaron war usaha minal miski jeng sirahna eta dina minyak misik wa'udunaha minal zabarjud sirahna dua kup dua cepilna minan zabarjud al ahdor anu dina batu zabarjud jamrud ya, anu hejo wal muadzinuna yaqudunaha wal imatu yasukunaha jadi didamal onta jeung an tukang adana bausup nya bakal diuk tah wal imatu yasukunaha imam anu bakal jadi supirna payamuruna pi ursati yaumil yaumil qiyamah bakal ngaliwat dina pakewona poe kiamat kalbarkil hatib dir diibaratkeun buruk anu nyambar kalbarkil hatib dir diibaratkeun kilat barqil baroko buruk teh kilat nya barqo baroko kalburqil hatib kalbarkil hatib dir diibaratkeun kilat anu nyambar payakulu ahli kiamah tuluy ngararomong ahli-ahli kiamat aha ulai minal malaikatil muqarrabin nah ieu jelema-jelema teh cenah ti kalangan para malaikat muqarrabin malaikat muqarrabin teh malaikat anu deket ka Allah anu opat eta kalau sebutna malaikat muqarrabin Jibril, Mikail, Israfil, Azrail kan opat ieu disebutna malaikat muqarrabin anu deket ka Allah cik ahli-ahli kiamat apakah ieu teh cenah di kalangan para malaikat muqarrabin aminal anbiya wal mursalin apakah di kalangan para nabi jeung para mursalin cenah payunadi mangka aya suaratan parupa la lain bal haula'i min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali keta ieu teh di kalangan umat kangjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahfaduna sholawati bil jamaah anu ngajaga salat berjamaahna. Jadi usahakan jaga dina katinggalena di masjid oge sok teangan deui jemaah anu encan salat atawa balik deui we ka imah salat berjamaah jeung pamajikan atawa jeung anak penting mah salat berjamaah nya komo di masjid mah langkung alus ya. Walida jeung kusabab kitu qala alaihi salatu wasalam ngandika Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasalam man tawaddoa bil ma'il jari cing sahajal ma ana wudu make cai anu ngalir wa sholla khalfal imam tuluy salat manehna satu kangeng imam alqori faqad istahaqqa rahmatullahil bari mangka hak bagi manehanana naon kalubaran ti Allah maksudna pangampuran ti Allah cing sahajal ma anu wudu ku cai anu ngalir maksud cai anu ngalir teh bisa jadi cai walungan
Ya bisa jadi cai model di urang kieu kan ngalir nya. Toren kieu tawa cai pam. Cai-cai anu ngalir. Tapi masalah cai ngalir ieu ikhtilaf di oge para ulama. Alus keneh wudu ku cai anu dina balong atawa cai anu ngalir. Cek Imam Maliki. Imam Maliki bahkan teu meunang wudu dina cai nguyumbang dina cai balong. Nah sababna, sabab Imam Maliki ngaluarkeun fatwa teu meunang wudu dina cai nguyumbang model balong gitu teu meunang cenah. Nah sababna kasapiana keur kabuka. Imam Maliki keur kabuka kasapiana nempo dosa-dosa jelema teh murudul karena cai. Tuh dipake di kubatur. Kasapiana kabuka nya dosa panona kabawa cenah. Pan dosa-dosa panon teh kan bersih-bersih deui nya ku cai wudu mah. Dosa panona cenah kabawa, dosa celikna, dosa lisanna, dosa beungeutna, dosa leungeuna, dosa sukuna, dosa dina sirahna. Jadi kasapiana Imam Maliki keur kabuka sahingga ningali dosa kitu teh geuleuh. Ningali cai balong teh geuleuh. Ya. Hayu urang mah aman ya, urang mah polotot. Keur kabuka sahingga nyebutkeun fatwa haram wudu dina cai balong, tapi anjeunna ngadoa deui hayang ditutup kasapiahna. Tapi sanggeusna ditutup mah menang cenah cik anjeunna. Jadi terkadang fatwa imam oge aya perubahanana nya. Aya kawal qodim, aya kawal jadid Imam Syafi'i, mun bahasa aya nama revisi. Revisi undang-undang, direvisi deui undang-undangna. Nah, sarua nu ngaranna pendapat ulama ge sarua, terkadang bisa berubah tergantung situasi jeung kondisi. Yang dia terkadang tergantung keilmuan imamna eta sendiri. Jika Imam Hanafi begitu ngadenge anjing laut, kata anjing laut hukumna meunang di dahar teu, cek Imam Hanafi haram, haram. Padahal ngadenge naon? Anjing laut. Haram daging teu meunang di dahar. Tapi begitu dijelaskeun, lain Imam, cenah ari anjing laut teh kan saukur ngaranna hungkul. Aya rupana mah kos kieu hirupna mah di laut. Ya hala, oh ya geus kitu berarti meunang cenah gitu. Ya tergantung ieuna oge. Situasi jeung kondisi jeung dia tergantung kadang kaelmuanana oge. Seorang imam teh nya yang modelkeun fatwa Arab Saudi nyebutkeun belut itu haram. Teu meunang cenah sabar jeung ora itu meunang di dahar. Tapi cek Syekh Nawawi Banten halal cenah belut mah. Nah sebabna nyebutkeun haram Saudi ulama Saudi kada can ningali rupana. Belut teh kos kumaha? Tapi kitu begitu ku Syekh Nawawi ditembongkeun ngodok. Arina Syekh Nawawi di Arab Saudi begitu ngodok itu aya belut, bar jeung aya leutakan. Eta leutak di mana eta? Manjangan meureunnya jiga nanti di sawah, di sawah saha di dieu. Eta keur debat jeung orang ulama Arab Saudi. Ya belut teh bisi teh nyaho mah tah nu kieu cenah. Syekh Nawawi Banten teh tah nu kieu. Itulah khawarikna para ulama mah nya. Ka ieu oh kitu mah nya tuh halal cenah tuh kitu. Nah ieu cai ieu nya masalah cai, tapi cek ieu mah cek anu ngarang Ratib Al-Haddad teh Habib Alawi nya Al-Haddad. Ah halus kene dina cai ieu, dina cai balong. Sebab kami begitu ngadamel ngabangun hiji masjid terus yeun pangwuduan. Yeun pangwuduan teh di opat penjuru mata angin, wetan, kulon, kaliar, kidul pangwuduan teh, tapi balong gitu nya pangwuduan. Kulah. Begitu kami ngadamel eta disaksian ku Rasulullah. Penting sepeda dari WK Sapiana iya mah. Ditempuan dan sepeda dari kami disaksian ku Rasulullah. Rasulullah ngamandoran kami cicing dina mimbar. Belah wetan ku Abu Bakar, kulon ku Umar di mandoran teh. Barijing hajaan zaman Habib Alawi Al-Haddad ka Rasulullah
jauh ratusan tahun ada sepeda deui. Jadi di dieu mah ah nya kumaha situasina we meureun mah situasina urang meureun ngeunah-ngeunana dijieun kulah toren toren nya kerek kulah nya kulah kumaha ngeunah-ngeunana lah. Sebab ieu mah perkara ikhtilaf zubdatul wa'idina wallahu.